Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana saha Muhammad bin Bashar, hadasana saha Mu'ad bin Mu'ad, hadasana saha Ibnu Aun an Hisham bin Zaid ibnu Anas bin Malik an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Anas lama kana samang-samang sabukti naon yaumu Hunain poenan Hunain akbalat madep saha hawazinu golongan hawazin wa gotofan sareng golongan gotofan wa goiruhum jeung salianti itu hawazin jeung gotofan bini amihim kalawan sasatoanana itu nu kabeh wa dzarorihim jeung keluargana itu nu kabeh wa ma'an nabi sareng eta tetep sartana nabi sallallahu alaihi wasallam asyratu alapin ari 10 pirang-pirang ribu wa minat tulaqoi jeung ti pirang-pirang tawanan maksudna tawanan anu diperdekakeun baru tuluy kabur atawa mundur itu asroh anhu ti Kangjeng Nabi hatta baqiya sehingga yen tumetep Nabi wahdahu bari nyorangan Nabi fanada tuluy ngagero Nabi yauma idzin dina poe eta nida aini kana 2 kali geroan lam yahlut anu henteu nyampur ke Nabi bainahuma eta tetep di antarana itu nida ain naon eta iltabta ngaliuk Nabi an yaminihi kabelah katuhun Nabi faqala Nabi ya masyarul ansor qalu ansor labbaik ya Rasulullah absyir kudu bungah anjeun nahnu ari kami eta maka tetep sartana anjeun sumal tabta tuluy ngaliuk Nabi an yasarihi kabelah kenca Nabi faqala Nabi ya masyarul ansor qalu ansor labbaik ya Rasulullah absyir nahnu ma'ak wa huwa sareng ari Kangjeng Nabi eta ala bigolatin baydo dina luhureun bigol anu bodas panazala tur teras lungsur Kangjeng Nabi faqala Nabi ana ari kami eta Abdullah wa rasuluh panhazama tuluy kabur sal musyrikun musyrikin fasoba tuluy meunangkeun Nabi yauma idzin dina eta poe atawa dina poenan Hunain gonaima kana pirang-pirang gonimah kasiroh anu loba pakosama tuluy ngabagikeun Nabi fil muhajirin ka muhajirin wa tulaqo jeung katawanan anu diperdekakeun walam yuti jeung teu mere Kangjeng Nabi al ansoro ka sahabat ansor sayan kana naon-naon pakola sal ansor idza kana di mana-mana bukti naon syadidatun kapayahan panahnu mangka ari kami nud'a atawa nud'iya nud'a eta digero kami wayuti jeung mere Nabi algonimata kana gonimah goirona kasalianti urang maksudna mah kieu ari keripuh jeung urang ari bagian bungah jeung batur tah kitu maksudna pabalago tuluy nepi huka Nabi naon talika eta ucapan pajamaah tuluy ngumpul ke Nabi hum ka itu ansor pikub batin di hiji saung pakola Nabi ya masyarul ansor he golongan ansor ma eta naon hadisun ari caritaan balago anu nepi itu hadis nikah kami angkum ti aranjeun kabeh ngomong naon cenah aranjeun teh maksudna eta pasakatu tuluy repeh itu ansor pakola Nabi ya masyarul ansor he golongan ansor ala tardauna nahan teu ridho aranjeun ayat haba kana yen indit saha annasu manusa bidunya kalawan mawa dunya wa tadhabuna jeung indit aranjeun bi Rasulillah sarta Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam tahuzuna menangkeun aranjeun kabeh huka Nabi ila buyutikum ka pirang-pirang imah aranjeun kabeh faqalu ansor bala kantenan faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam lau salaka lamun teh mangambah sana suwadian wasalakat al ansor syiban kana legok la khottu tah yakin nyokot kami syibal ansor kana legokna ansor kamari mah jalan gunungnya pakola mangka nyarios Hisham ya Aba Hamzah ya Aba Hamzah wa anta ari anjeun syahidun eta anu hadir daka dina eta tempat kola itu Aba wa ayeuna jeung eta di mana agibu eueuh kami anu tina eta zakat babu sariyah ari bab bertelakeun perang sariyah allati anu qibala Najdin
di lembah atawa di arah-arah Najd. Hadasana sa Abu Numan hadasana sa Hamad hadasana sa Ayyub Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala Ibnu bahasa geus ngutus Nabi sallallahu alaihi wasallam sariyatan ka tentara Sariyah kibala Najdin ka arah-arah Najd. Pakuntu tuluy bukti kami pihadina itu Sariyah pabalago tuluy nepi sanaon si hamuna bagian urang sadayana isnai asyaro kana 12 naonana bairon ontana wanufilna jeung diberekeun wanufilna jeung dibere kami bairon kana hiji onta bairon kana hiji onta maksudna mah saonta sewang kami teh cenah tina gonima najd teh menang 12 tuluy dibere masing-masing hiji ewang hiji onta tu kulantaran kitu faroja nama kabali kami bisalah sati asyar kalawan 13 naonana bairon onta. Babun bahasa geus ngutus Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Al-Walid ila bani Jadimah ka bani Jadimah. Hadasani sa Muhammad hadasana sa Abdul Razak akhbarana sa Ma'mar wa hadasani sa Hanu'im akhbarana sa Abdullah akhbarana sa Ma'mar an Zuhri an Salim an Abihi Salim qala itu Abi. Bahasa geus ngutus Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Al-Walid ila bani Jadimah. Padahal tuluy ngajak itu Khalid hum ka itu bani ilal Islam kana Islam. Palam yasinu tuluy teu ngaluskeun itu bani ayakulu kana yen ngucap itu bani aslamna kana lapad aslamna. Pajahalu ngajadikeun itu bani yakuluna eta ngucap itu bani sobana kana lapad sobana. Ari sobana ari aslamna mah pasrah abdi atau Islam abdi ari soba nama penyembah matahari maksudna kurang mah tu naonnya titah ngucapkeun aslamna ngan teu bisa ari maksudna mah aslamna tapi kalau soba na we tuluy bahasana teh pajala tuluy ngajadikeun sa Khalidun Khalid yaktulu eta maehan itu Khalid minhum ti itu bani Jadimah wa ya suruh jeung nawan itu Khalid wa dapa'a jeung mikeun itu Khalid ila kulli rajulin kasaban-saban lalaki wa ari itu ibnu eta laka tetep milik anjeun wa ari itu ibnu eta aku kadulu lalaki anjeun ya abadu berizakana sehingga di mana-mana ajali anak utina arah-arah sanyana itu ibnu eta bulida dilahirkan itu ibnu ala firasih dina amparana itu abadu Khalid kula rajulin kasaban-saban waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taji kudu gawe halang anjeun minhu itu ibnu ya saudah ya saudah lima karena perkara rohan ningali kangjeng Nabi min syabahi Utsbah bin Abi Waqqas dina miripna Utsbah bin Abi Waqqas sahabat kami asirohu kana tawanan. Qala Ibnu Syihab qala sa Aisyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al waladu ari anak eta lil firas pikeun amparan walil akhiri jeung eta tetep pikeun anu zinah al hajaru ari batu. Wa qala sa Ibnu Syihab wa kana sa Hurairah ya abdi abrau eta ngagorowo itu Abu Hurairah bidalika kusabab macakan itu hadis. Ada sanasa Muhammad bin Muqatil akhbarana sa Abdullah akhbarana sa Yunus Sariyah qala si tentara Sariyah eta Abdullah bin Zubair anam ro'atan sanyana hiji awewe sarokot eta maling itu Ibrahim ahli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatil fathi dina perang Futu. Bapak singa bapak sangat tuluy kaget sa kaumha kaumna itu imro'ah ila Usama ka Usama bin Zaid yastasbihuna minta syafaat atau minta tulung itu kaum ka itu Usama qala sahur wa kalama maka samang-samang sajarita bukan Nabi sa Usama tu Usama hadina itu masalah imro'ah talawan malah tuluy nyupri gawe ta robah warna naon wajhuhu raraina kang naon wajhuhu Ansor ayat ayuti naon wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raraina kang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala maka nyarios kun Nabi atu kalimu nah nyarita aranjeun nikah kami fi haddin dina hiji hukuman min hududillahi dina pirang-pirang hukuman Allah qala sa Usama istaghfir muga ngahampura anjeun li kakal ya Rasulullah fala makana maka sama-sama sabukti naon alan atau hitoban kana sulu pajamahu tuluy ngumpul sore-sore pola itu rajul koma ngadeg sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khotiban bari khutbah basna tuluy ngalem kanjeng Nabi Allah ka Allah bima kana perkara anu ari kanjeng Nabi eta anu ari kitu ma eta lahu ahli tuluy ngamaksud itu Sariyah wa ari itu kanjeng Nabi eta Allahu ahlina itu Allah nahan itu bak sumakola ulah cek sawarehna deui itu
Wa yaquluna jeung ngucap itu sariyah naon teh kurirna tuluy nyarios Kanjeng Nabi amma ba'du hadirin rahimakumullah kabur abdi fa inna ma'alaka pastina ngaruksakanna sakamanus sakoblakum samemeh arajeun kabeh anaum sanyana itu nas kanu eta bukti itu nas ida saroko di mana-mana maling pihim di itu nas saha asarifu anu mulia taroku tasok naringgalkeun itu nas huka itu si sarif wa ida saroko jeung di mana-mana maling pihim di itu nas saha adhaifu anu lemah atau anu miskin aku tasok ngadegkeun arajeun kabeh alaihi ka itu dhaif naon al hadda kana hukuman waladzi nafsu Muhammadin ari dirina Muhammad yadihi tetap dina itulah di kekawasaan itu lagi law anna Fatimah lamun masanya Siti Fatimah binta Muhammad sarokot eta maling itu Fatimah la kotor tu tah yakin neuk teu kami yadah kana leungeun itu Fatimah sumamaro tuluy barenta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bitil kal mar'ah ka eta awewe fakutinga tuluy diteuk naon yadah leungeun itu imro'ah bahasana tuluy ngaluskeun itu imro'ah taubatah kana tobatna itu imro'ah bada dalika dina sabada qad mutazawwaj sallallahu alaihi wasallam Aba Musa ka Aba Musa wa Mu'adz bin al-Jabal qalat Aisyah fakanat maka bukti itu imro'ah tati eta datang itu imro'ah ba'du dina sabada itu ikto ba'du zalika Abi Burda dina sabanda zalika dina sabanda itu farfa'a tuluy ngalaporkeun kami hajatah kana kabutuhna itu imro'ah illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada sanasa Umar bin Khalid ada sanasa Zuhair ada sanasa Asim bin Abi Utsman qala ada sanasa Mujasi qala Mujasi ata itu datang kami Nabi sallallahu alaihi wasallam biahi kalawan dulur lalaki kami pandal fati dina sabada foto kultu ngucap kami ya Rasulullah jitu datang kami ka anjeun biahi kalawan dulur lalaki kami Nabi karena supaya ngabean Nabi muka itu akhir melalui hijrah netepan kana hijrah qala Nabi tah bagus indi atawa bagus eueuh saha ahlul hijrah ahli hijrah bima kalawan perkara pihak tetap dina itu hijrah bakultu maka nyarita kami ala Aisyah ina tepan kana naon perkara tubayi'u ngabeat anjeun muka itu ahlu qala Nabi tubayi'u ngabeat kami muka itu ahli alal Islam kana Islam wal iman wal jihad di tanahna itu pala itu tuluy manggihan kami Aba Ma'bad ka Aba Ma'bad ba'du dina sabada kitu wakana sareng bukti itu Aba eta akbarahuma pangkolot-kolot na itu akhwain pasal tu tuluy nanyakeun kami huka itu Aba Ma'bad pakala mangka nyarios itu Aba sodako geus bener saha Mujasi ada salah Muhammad bin Abi bin Abi bin Bakar ada sana saha Al-Fudail bin Sulaiman ada sana saha Hasyim an Abi Utsman an Nahdi an Mujasi bin Mas'ud intolaktu berangkat kami bi Abi Ma'bad kalawan Abi Ma'bad ila Nabi sallallahu alaihi wasallam liubayyakan supaya beat kanjeng Nabi ngabeat kanjeng Nabi huka itu Abi Ma'bad ala hijrah netepan kana hijrah qala Nabi Magdot geus kaliwat naon al hijratu hijrah li aliha pikeun ahlina itu hijrah ubayyi'u ngabeat kami huka itu ahlu alal Islam wal jihad falaqo itu tuluy manggihan kami Aba Ma'bad kasal tuluy nanyakeun kami huka itu Aba faqala mangka nyarita itu Aba sadaqo geus bener sa Mujasi wa qala sa Khalid an Abi Utsman an Mujasi anu sanyana itu Mujasi jaita datang itu Mujasi biahi kalawan dulu itu Mujasi jalid tegasna Mujalid ada sana sa Muhammad bin Basar ada sana sa Gundar ada sana sa Subah an Abi Basar an Mujahid kudu ngucap kami li Umar radhiyallahu anhu ini sanyana kami uridu eta ngamaksud kami an hajiro kana yen hijrah kami ila Syam ka Syam qala itu Umar la hijrah tadaya hijrah eta tetep walakin jihad tetapina eta jihad pantolako tuluy berangkat pantolik tuluy kudu berangkat anjeun farid tuluy kudu ngabalieur anjeun nafsaka kana diri anjeun fa in wajadta maka lamun manggihan anjeun sayan kana eta perkara wa ila jeung lamun teu rojata ta balik anjeun manggihan sesuatu cenah balik itu Mu'ad Faqala saha an-Nadhr ahbarana sa Syu'bah ahbarana sa Abu Basar sami itu ngadangu kami Mujahid dan ka Mujahid itu ngucap kami Ibnu Umar ka Imam Ibnu Umar faqala itu Ibnu Umar fa hijrata al-yauma daya hijrah eta tetep al-yauma dina ieu poe au ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam islahu kana pantarna itu yaum ada sana sa Isa bin Yazid ada sana sa Yahya bin Hamzah qala itu Yahya ada sana sa Abu Ammar al-Auza'i an Abadah bin Abi Lubabah an Mujahid bin Jabrin al-Makki Ana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma kana buki itu Abdullah yaqulu itu Abdullah la hijrata ba'dal fathi ada sana sa Isa bin Yazid ada sana sa Yahya bin Hamzah qala itu Yahya ada sana sa Al-Auza'i an Atta bin Abi Robah qala itu Atta surtu sarah kami Aisyah ma Ubaid sarta Ubaid bin Umar pasala tuluy nanya keun pasala
Nanya kan kami muka itu hak itu Siti Aisyah anil hijrah tina masalah hijrah fakolat maka jari itu Siti Aisyah lah hijrah al yauma kana bukti sal mukmin yafiru eta kabur saluhum salah sajina itu mukmin bidinihi kalawan agamana itu ahadillah ka Allah wa ila rasulihi mahofatan karena mikasian ayyaftana kana yen menang fitnah sahalai Fa'amal yaum mangka anapon dina ieu poe faqadataro maka nyata geus ngatohirkeun salam Islam kana Islam mukmin maka ari mukmin ya budu eta ibadah itu mukmin robah ka pangeran mukmin hayu susah sakira-kira karep itu mukmin walakin jihadun tetapi na ari jihad wa niyatun eta niat ada sana Isa kada sana Abu Asim ani Bani Jurej Qala ada sani saya Hasan bin Maslam an Mujahid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qoma nabi yaumal fathi faqala nabi innallaha asanya Gusti Allah haram eta geus dicikeun Allah maka ka Mekah yauma khalaqa dina poenan ngadamel Allah as-samawat wal ard fahiya maka ari Mekah eta haramun suci bi haramillah kalawan nyucikeun Allah ila yaumil qiyamah nepi ka poe kiamat lam tahila teu halal itu Mekah li ahadin pikeun hiji jalma qabli anu sameme kami wala tahil halal itu Mekah li ahadin pikeun hiji jalma ba'di dina sabada kami walam tahlil jeung teu halal itu Mekah li pikeun kami illa sa'atan kajaba sawab min dahri dina sataun la yunaffaru henteu di Nabiul asal eta keuman korma anu henteu diboro naon sae duha boboroanana itu Mekah wala yuhdodu jeung henteu dituar naon sauha tatangkalanana itu Mekah wala yuhtala jeung henteu diarit naon qola jukutna itu Mekah wala tahilu jeung halal naon lukotohna atawa papanggihanana itu Mekah illa limunsidin kajaba karena nyalabakeun Faqala Sa'al Abbas bin Abdul Muthalib ada sana Muslim ada sana Sumbah ada sana Sa'id bin Abi Burdah an abihi kajaba jukut ya Rasulullah bainahu sanyana itu idhir la buda eta misti min husana itu izhir lil khoini pikeun kuburan nabi yassira wala tu'assira wa basyira wala tunfira wa tatawwa ajeng gawe karena Allah anjeun duaan wal buyut jeung pirang-pirang imam basa kata tuluy repeh ka Nabi sallallahu tuluy ngadau ka Nabi illal idhir itu ardun sarobun fa innahu sanyana itu idhir eta halalun halal kan kumaha idhir tegasna mizru wa Ibnu Jurayj ahbaroni saha Abdul Karim an Ikrimah an Ibnu Abbas bimis li hada kalawan pantarna ieu hadis au nahwa hada atawa pamana ieu hadis rawa ngariwayatkeun kana itu hadis sahabu Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam babu qaulillahi ta'ala Allahu a'lam bissawab tafawwaku jeung ngagungkeun atawa ngunggulkeun kami hu kait kana itu Quran tafawukan kalawan ngunggulkeun sanya qala itu Muad ama anapun ari kami fa ana mutulu mangka eta sare kami wa akumu jeung nyaring kami pa atasibu nyangka kami numati kana sare kami kama atasibu saperti keun nyangka kami kumati kana hudang kami wadoroba jeung geus nyieun itu Muad pustoton eta kana saum pajala tuluy ngajadikeun dua nana eta zawaroni eta silih zarahan dua nana pazaro tuluy zara samuadun Muad aba Musa ka aba Musa faidan mangka dina nalikana itu zar rajulun ari aya hiji lalaki Musa kun anu ditalian pakola mangka nyarita itu Muad ma eta naon hada ari rajul pakola mangka nyarita sahabu Musa Yahudiyun eta teh bangsa Yahudi aslama asup Islam itu Yahudi summartada tuluy murtad itu Yahudi pakola samuad la adrobanna yakin rek ngabunuh atawa nyabet nyaan kami unukohu kana pundukna itu si Yahudi tabagus nuturkeun hukana itu hadis saha al-Aqdiyu wa Wahab an Syu'bah wa qala sawuke wa nadhar wa Abu Dawud an Syu'bah an Sa'id an Abihi Sa'id an jadihi tiakina itu Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam rawa geus ngariwayatkeun hukana itu hadis Jarir bin Abdul Humain an Syaibani an Abi Burdah ada sani saha Ambas bin Walid ada sana saha Abdul Wahid an Ayyub bin Aid ada sana saha Qais bin Muslim Qala itu Qais sami itu ngadangu kami Tariq bin Syihab ka Tariq bin Syihab yaqulu itu Tariq hadasani sahabu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Abu bahasa geus ngutus nikah kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ardi qaumi ka tanah kaum kami baju itu tuluy datang kami wa Rasul bari ari kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munihun eta anu ngadepakeun ontakna atawa anu cicing bil abtohi di tanah abtoh
Pakola Nabi, ahajajta nah geus munggah haji anjeun ya Abdullah bin Qais ya Abdullah bin Qais. Abdullah bin Qais teh satea? Abi Musa. Kultu ngucap kami, naam ya Rasulullah. Qala Nabi, kaifa eta kumaha kulta ngucap anjeun? Qala itu Abdullah. Kultu ngucap kami, labbaik ihlalan ka ihlalika. Ihlalan teh ihram. Geus ihram ka ihlalika sapertikeun ihramna Gusti. Qala Nabi, fahal sukta mangkanaha ngagiringkeun anjeun maka sartana anjeun hadian kana ingon-ingon atawa kana hadiah. Kultu ngucap kuring lam asuk teu ngagiringkeun kami. Qala Nabi, patub maka kudu tawaf anjeun bil baiti di Baitullah was'a jeung kudu sa'i anjeun baina Safa wal Marwah sumahilla tuluy tahallul anjeun papa'atu tuluy migawe kami hatta masyatot sehingga yen nyisir lika kami saha imro'atun hiji awewe min nisa Bani Qais ti awewena pirang-pirang awewena Bani Qais. Wa makusna jeung cicing abdi bidzalika di itu ieu betul hatas tukhlifa sehingga yen diangkat khalifah saha Umaru Sayyidina Umar. Ada sani saha Hibban akhbarana sa Abdullah an Zakaria bin Ishaq an Yahya bin Abdullah bin Soipi an Abi Ma'bad Maula bin Abbas tegasna paperdekaan anak Ibnu Abbas anak Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala Ibnu qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Muad bin Jabal ka Muad bin Jabal dina bahasa dina waktuna ngutus Kangjeng Nabi ka itu Muad ilal Yaman ka Yaman. Innaka sanyana anjeun eta satati bakal datang anjeun kauman ka hiji kaum min ahlil kitab ti ahli kitab. Paida jita maka di mana-mana datang anjeun hum ka itu kaum padu maka kudu ngajak anjeun hum ka itu kaum ila ayyashhadu kana yen nyaksikeun itu kaum an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fa in hum maka lamun itu kaum taung eta taat itu kaum laka ka anjeun bidzalika ku sabab itu ud'u Pahbir maka kudu ngabejakeun anjeun hum ka itu kaum anallah asanya Gusti Allah eta qad faradonya tegas mardukeun Allah alaihim ka itu kaum khamsa sholawatin kana 5 pirang-pirang salat bikulli yaumin wa lailatin fa inhum mangka lamun itu kaum ta'u eta taat itu kaum laka ka anjeun bidzalika kana itu pahbir maka kudu ngabejakeun anjeun hum ka itu kaum anallah asanya Gusti Allah qad farado eta nya tegas mardukeun Allah alaihim ka itu kaum sedekatan kana zakat tu khodu dicokot itu sedekah min agniyaihim ti pirang-pirang nu beungharna itu kaum Faturadu tuluy dibikeun itu sedekah ala fuqaraihim ka pirang-pirang fakirna itu kaum. Fa inhum mangka lamun itu kaum tong eta taat itu kaum laka ka anjeun bidzalika kana itu sedekah fa iyyaka maka kudu mikasieun anjeun wa qaraim ma amwalihim sarta pirang-pirang anu alus pirang-pirang hartana itu kaum. Wattaqi jeung kudu mikasieun anjeun da'watal madlum kana duana jalma anu didzalim. Bainahu sanyana itu da'watul madlum eta laisa teu aya bainahu tetep antarana itu da'watul madlum wa bainallah jeung antarana Allah naon hijabun hahala. Qala Abu Abdillah tawa'at ari lapat tawa'at eta taat lapat taat wa taat jeung ari lapat taat lugotan celugot eta ti'tu taat kami wa tu'tu taat kami wa ti'tu jeung tegasna taat kami. Hadasana Sulaiman bin Harb bin hadasana Sasumbah an Habib bin Abi Sabit an Sa'id bin Jabir an Umar bin Maimun anna Mu'adzan sanyana Mu'adz radhiyallahu anhu lama qadima samang-samang sasupi itu Mu'adz al-Yaman ka Yaman. Salat itu Mu'adz bihim sartana itu kaum atau ahli Yaman as-subha kana salat subuh. Faqara'a tuluy maca itu Mu'adz wa takhadallahu Ibrahim khalila. Wa takhada jeung geus ngajadikeun sallallahu Gusti Allah Ibrahim ka Nabi Ibrahim khalilan kana jadi kakasih. Faqala sarajulun minal kaum laqad farrat nyata ge yakin nyata geus bungah naon ainu ummi Ibrahim panon na ummu Ibrahim. Zada nambahan sa Mu'adz an Syu'bah an Habib an Sa'id an Umar anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam bahasa eta geus ngutus kanjeng Nabi Mu'adz ka Mu'adz ilal Yaman ka Yaman. Faqara'at li maca sa Mu'adz fi sholati subhi dina salat subuh surat An-Nisa kana surah An-Nisa. Falamma qala maka sama-sama maca itu Mu'adz wa takhadallahu Ibrahim khalilan qala saharajulun khalfahu ditukangeunana itu Mu'adz qarrat geus bungah naon ainu ummi Ibrahim panonna ummi Ibrahim bangsu Ali bin Abi Thalib alaihi salam wa Khalid bin Walid wallahu a'lam bissawab.